Nya, sia mah cek aing ge di bejaan teh. Coba sia lamun milu jeung aing, sia moal kieu goblok. Di sia mah geus bebatok di bejaan teh. Baheula ku aing diajakan hayu urang ngonten cek aing teh. Sia mah dah heuras babat. Sia mah cek nah. Ora keneh deui aduh. Sigana mah can gajihan ieu mah. Kade nya maneh ulah panurutan. Ora keneh. Mau bener ieu mah euy. Ya, mana geus itu? Geus gelo sih itu mah tingali. Wah, mau bener mah. Aduh, mau turutan mah kitu ulah. Wah, mau balik kita mah euy. Ai jelema itu kunaraon nya, anu hiji ngawangkung jeung jukut, hiji ngawangkung jeung tihang. Katanya mah jiga si itu garelo tuh. Weh, ari itu kunaraon nu hiji ngomong jeung liang listrik, nu hiji jeung jukut, nu hiji deui jeung batu eta teh. Mah tong kitu nya aing ah bangun eleh eta.